jelas deui termasukna ngabecaan kakara datang. Jadi ieu pasal nu diaji dina wong ayeuna nyaeta tentang syarat salat Jumat. Salat Jumat itu mempunyai syarat, di antara syaratnya yaitu ada 6 perkara. Nu kahiji an takuna kullaha fi waqti dhuhri. Salat Jumat, pelaksanaan salat Jumat berarti pas khutbahna kudu dina waktu salat lohor. Teu beunang samemeh encan manjing lohor geus dimimiti khutbah misalnya. Enggak boleh. Ataupun wah daina mah keur istilahna aya acara penting ngecor. Tanggal ngecor umpamana ayeuna mah jadi nangke salat Jumatna jam 3 umpamana. Salat Jumatna jam 3. Sepakatan boleh. Sepakatan kaum itu boleh. Tapi ya itu masih dina waktu lohor. Jadi kudu kesepakatan secara umum, secara berjamaah itu enggak. Jadi tadi hiji syaratna aya genep, nu kahiji antakuna kullaha fi waqti dhuhri. Salat Jumat kudu aya dina waktu salat lohor. Teu beunang ngamimitian khutbah misalna penting mah salat nang geus wayah lohor. Ayeuna mah rada diburu-burukeun da. Aya papaten buru-buru mayit teu mana. Enggak boleh. Tetap waktu pelaksanaan salat Jumat berarti mulai dihitungna mulai khutbah tapi ka salat nyaeta kudu geus abu salat lohor dina waktu salat lohor. Ataupun tadi upamana diujungkeun kesepakatan misalnya diumumkeun jamaah da ieu mah ieu kagok euy masjidna ieu pendokona keur dicor upamana. Ayeuna mah sok ngacor heula tapi ka jam 2 upamana. Jadi salat Jumatna jam 2 tadi itu boleh. Kalau ada kesepakatan asal masih dina waktu salat lohor. Jeung salat Jumat kudu diayakeun dina tapal batas negara. Maksudna tapal batas suatu daerah. Aya kalana dibatasi ku jalan, aya kalana dibatasi ku lebah, intinya. Ya 2 dusun umpamana. Da ieu aya dua salat Jumat. Ya sebenarnya kudu dibagi jamaahna. Lamun tapal batasna lembur misalnya contohnya seperti di dia misalnya RT-an umpamana. RT 2 tilu, RT 2 hiji 2 tilu di masjid itu. Berarti RT nu saja misalnya di dia. Kita ngarasana gitu. Umpamana pabiut, salat Jumat teu beunang pabaliut. Teu beunang sakarasana cenah urang wae nu Jumatan aya mah rek di jamu, isuk mah ditimbang, isuk mah rek di palugon, enggak boleh. Lamun kantor mah jadi nu ngaran masjid jami itu merupakan kantor bagi suatu kaum. Jadi pugu ngantorna. Memang ditanya mana sih jamaah masjid mana? Saya mah jamaah masjid Al Istiqomah Jambu misalnya. Artinya Jumatannya di situ. Itu. Nah, eta lamun kena hukum, kena pasal lamun dina poe Jumat. Misalnya biasana Jumatan di Masjid Istiqomah Jambu upamana. Urang mah geus ngeklaim menjadi jamaah itu dina poe Jumaah urang indit tina daerah tersebut kemudian jamaah Jumat
kurang sanisom itu paling tahu 40 jalma lalaki anu merdeka kurang tina 40 gara-gara kalau kurang kita teh insahna urang hukumna dosa gitu. Sebab meninggalkan jamaah itu jadi berkurang absahna sholat Jumat gitu. Mana tembusana dalam syariat Islam lamun erek incah-incahan sekirana ninggalkeun pelaksanaan sholat Jumat incahna kudu samemeh waktu subuh. Samemeh waktu subuh dina poe Jumat tersebut. Jadi dikatakanlah pemenakan mangkat ke Bandung umpamana gitu. Yang mangkat ke Bandung dina poe Jumat kan cenah poe bagus urang mangkat poe Jumat gitu. Eta lamun mangkat nanggeus santasna waya subuh itu kena hukum, kena pasal naon ninggalkeun jamaah Jumat di lingkungan sorangan. Jadi lamun ieu kudu istilahna kudu mabit teh mondok leumpangna samemeh wayah subuh. Samemeh manjing subuh gitu. Lain asal subuh orang sama subuhna eueuh di wana reca berarti. Tidak geus wayah subuh padahal. Bukan itu maksudnya waktu subuh. Berarti sebelum fajar. Sholat subuhnya bisa di sini dulu atau gimana maksudnya? Harus sholat subuh dulu apa? Sebelum sholat waktu manjing. Saat acara manjing subuh kedana. Berarti subuhna kudu mesti luar. Bebas gimana wae. Jika jogi ya man ngalapan aja. Ke Bandung jam 12 berangkat nah. Jam 2 sampai jam 3. Video Bang Serena mabit, pengurus formasi dinas. Sering bisa kita mah. Sebuah Paluan ada nanti. Saya tak maksudnya gitu. Geus keluar. Jadi waktu adzan subuh teh geus keluar di perbatasan ieu Daerah sorangan. daerah sorangan gitu. Akara sah Daerah jamaah urang gitu. teu kena hukum akara gitu ya sih. Di sekolah ya di sini ente makai iya sih ente makai nanti ente makai polisi jadi udah kan secara hukum itu kurang kena perkara. Waktu koma fi hotel baladi nu kaduanya tadi dilaksanakan dina perbatasan suatu daerah berarti geus disepakati bahkan di Jawa Timur aya antara Tuban jeung kabupaten sebelumna jajar kabupaten salatna ti baheula digabungkeun baheula puluhan ribu tapi memang kuat teu aya nu cenah menjadi urang rumah semoga jamaah ngayakeun sholat Jumat enggak ada mangsa. Jadi justru 2 kabupaten dihijikeun di Tuban. Wantu sholat jamaatan nu katilu sholat Jumat otomatis kudu jamaah kemudian sorangan. Nah, jadi berarti hiji beja nu termasuk sholat Jumat mah masing kurang tina 40 ge nya boleh. Tetap harus harus Jumatan bagi seorang lelaki. Rawahul Jum'ati wajibun ala kulli muhtalim. Mendirikan sholat Jumat, melaksanakan sholat Jumat itu wajibun hukumna wajib ala kulli muhtalim bagi jalma-jalma anu dewasa. Paman tarokal Jumat salatan bi ghairi udin ta'allahu ala qalbi wa nabata Islam wa ra'adati. Jalma Islam wong mukmin anu ninggalkeun salat Jumat sampai 3 kali berturut-turut itu sepadana
nabatal Islam wara'a dhuhri. Jadi Islam ditinggalkan. Jadi guys, Goodbye. nah guys goodbye Islam dadah gitu. Dadah berarti selain Islam dari gitu. Secara hukum gitu. Namun 3 kali berturut-turut Tanpa di wiri udrin. tanpa Namun udur. tanpa wudu. Namun ada wudu sih musim tahunan kita wudu. Jog-jog tahunan. Nah, lamun ningali kana perkara ieu mah, lamun ningali perkara ieu mah urang teh berarti nah eta ngaranna salat Jumat hukumna fardu ain. In fardu kifayah. Hiji-hiji kewajiban nu teu beunang ditinggal. Termasuk yang tadi ya. Nah, Termasuk yang tadi. Tadi kan menjelaskan sebelumnya meninggalkan jamaah itu masuk nggak ya? Seandainya meninggalkan oh kalau meninggalkan jamaah itu kena diskualifikasi gitu lah. Cuma dosa gitu. Boga dosa. Tidak masalah ngumpul Jumatan kedah. Di mana apa kedah? walaupun Jumatan di tempat lain. Iya. Ya harus. Tapi menindit geus asip subuh. Harus aja murah ninggalkeun mun penumpangnya dia Nah, gitulah. kantor urang dan kantor urang. Ninggalkeun kantor sorangan. Tinggalkeun kantor sorangannya kena hukum dosa. Kemudian sanajan sholat Jumat teh nyaeta hukuman harus berjamaah, berarti warna berjamaah teh ada imam ada makmum itu sudah sah. Pembicaraannya ayat sholat mu'adah, sholatnya ada ketika belum memenuhi syarat 40. Nah, di sini kan wa antakuna dukatiluna wa antakunu dan yang tahu sopo jamaah iku arba'ina. Jamaah sholat Jumat harus ada orang 40. Nah, ahroron jamaah merdeka. Dikatakan istilahnya orang merdeka itu lain hamba sahaya seperti tahanan perang, bukan hamba sahaya katanya. Jamaah misalnya terlilit utang, guys, mana mendak kredit utang guys, pokoknya digawekeun di uing saluna senang utang 10 juta ibaratnya sebulan lagi dibayar 300 sabarapa tahun ke kelarna, berarti eta termasuk hambasanya. Lain orang merdeka, orang terikat oleh aturan seseorang karena kadang enggak. Tapi biasanya hubungannya jeung tahanan perang. Jadi syarat jamaah Jumat teh orang 40. Orang 40 teh kumaha? Zakaron. Jalma laki-laki. Jamaah laki-laki 40 balighina tur nunggus pada balik. Dewasa. Itu baru ngaranna nisab salat Jumat. Memenuhi syarat, intinya kudu aya jalma 40 anu geus dewasa. Bahkan di kitab saja lebih diterangkan dakaron dukuron nu ahli dzikir, berarti jalma nu normal ecesnya kana hukum. Lamun can kitu kumaha tetep wajib melaksanakeun salat Jumat dengan muadah sholat tuh